seperti ayeuna. Bener Junet, dewek ge heran sama gahap teh asa kuliah lila teuing. Bangda percaya bulan teh ditiup ku nini anteh. Lain kitu teh Med. Lain nini anteh niup cahaya bulan, tapi nini anteh kasarean tiblat teuing. Naon urusanana jeung tiblat teuing? Lain nini anteh kasarean tiblat teuing nepikeun ka ngimpi. Mimpi naon? Lain. Oh ya. Ngimpi ngompol ari pas budang jemblong eta seuneu bulan teh pareng kakihan. Memang aya wae. Ya, ngarona. Ayo. Barudak ayeuna mah geus teu narurut ka koloteh. Batang ngagugu kalah ngalawan geus jauh kana tata krama Sunda mah. Sok teruskeun. Aya delman nu geus maju taring pisan. Ngeyeng di jelang ramuan kuda kujareuring. Serengeng tu si aki melakukan bujur kuda. Aya teu munasabah ya cumarita teh. Beungeut aki geus sakieu kasepna. Make disarwakeun jeung bujur kuda. Teu pisan-pisan Ki. Hebatkeun bae aki sok bujur kuda. Mung eta mah bujur kudana we nu hoyong sami sareng rarai asli. Keun bae aku ari kitu mah. Dasar si kuda. Haye we ngaroan beungeut kuring. Aki! Dagon! Dia. Kunaon make ninggalkeun Nini? Nah kita geus bohong barengan jeung Nini. Poho. Tadi teh bareng jeung si Nini. Ngan aki nyimpang heula ka warung meuli bako. Cul we si Nini mah. Rarasaan teh sorangan. Aki, nah geuning si Nini teh jadi nu eta kamari mah ngora keneh.